Kiai bangga ku ilmuna, kiai bangga ku sorbana, kiai bangga ku jubahna, kiai bangga ku turunan, Habib bangga ku zuriat jeung turunanana. Padahal malamun urang ngabanggakeun turunan, kurang kumaha anak Kanjeng Nabi Nuh waktu cilaka mah cilaka bae. Turuleun tinggal turunan cilaka mah cilaka bae. Deket jeung Rasul ulah ninjauh istri Kanjeng Nabi Lut cilaka mah cilaka bae. Paman Kanjeng Nabi urang Abu Lahab, Abu Jahal waktu ka neraka mah kafir ka neraka bae. Ulah dibanggakeun turunan, ulah dibanggakeun ilmu, sebab urang bangga ku ilmu. Naon bedana jeung jimar mamawa kitab? Dibabawa tinggal dibabaha wa atuh. Aye teh dipake mah persis kos kitu bae. Kiai sejuta, sejukudang ilmu teh dipake mah hanya menangkap kiaian ka kiaian abu. Allahumma ya qadiyal hajat. Allahumma ya qadiyal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي منح أولياءه الوصول إلى مشاهدة أنواره السنية واجتباهم لإرشاد الخلق وإبعادهم عن الوساوس الشيطانية وجعلهم أبوابا لمن يريد الولوج لحضرته وخصهم بالأسرار والمعاني والمعارف وخصهم بالمعارف والأسرار وخصهم بالمعاني والأسرار المعاني والأسرار الإلهية وأمنهم في كتابه المقدس المكنون بقوله ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون والصلاة والسلام على سيدنا محمد الخاتم المصطفى من بني المطلب بن هاشم عين الرحمة الربانية صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم أما بعد وقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا وقال النبي صلى الله عليه وسلم taraktukum bil mahajjati wat tariqatil bayda al hadis langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu maha suci uparantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana terutama nikmat anu kacida pisan agengna nyaeta nikmat iman sinareng Islam.
Salawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjungan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauf para tabi'in atsbat tabi'in Al-Mukarramun para alimil ulama para asatidz para zuriat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wabil khusus kekersana Habib Oomean kula Habib anu beungeut na kos urang Vietnam Habib Abdul Zako sesa perang bila khusus deui ka kersana Habib Abdurrahman Al-Hirid ganti Al-Hiris bil khusus pisan da zuriat Kanjeng Rasulullah oge zuriat tituan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz anu ka 18 anu ayeuna geus melalui masuk karena kesulitan asupna nyana kudu digotong bangunan bil khusus pisan ka Habib Lutfi sebagai ketua Thariqah Indonesia 2 periode alhamdulillah merapat di Tangerang meluncur ka dieu termasuk Qori Internasional Tim Sir ialah Al-Ustaz Ridwan nu ayeuna bersama-sama sareng Habib Afifuddin aparatur pemerintah bil khusus ka Bapak Bupati nu teu eureun-eureun muriang nu selalu diwakili wakil-wakilna nu teu jelas nu alhamdulillah untung teu ragag nyana tadi kumisna sakitu gedena tadi eueuh kumisan iyalah sambutan masyarakat terhadap pemerintah begitu adanya perlu diketahui oleh seluruh lapisan pemerintah daerah Kabupaten Tangerang wallahu alam dengan spontan nurani masyarakat menyambut terhadap pemerintah atas nama bupati seperti itu Allah lah yang menggerakkan seperti itu entah kebaikan apa yang dimiliki oleh Bapak Bupati atau sejuta kejelekan wallahu alam Allah yang maha tahu yang jelas bupati hanya penyakit stroke tetapi tenang penyakit adalah kifara siapa tahu bupati sejuta kesalahan bupati segudang kesalahan dengan setruk lebih dulu dia masuk surga kalau bupati lebih dulu masuk surga maka masyarakatnya karena tidak punya kesalahan lebih dulu lagi meninggalkan bupati yang bupatinya jatuh di neraka jahanam tetapi melalui acara ini kita doakan semua mulai dari Bapak Presiden Menteri Gubernur Bupati Camat yang tidak punya salah mudah-mudahan duluan dimasukin surga
yang punya salah mudah-mudahan tetap ke surga. Cuman dibakar dulu sebentar. Itu sunatullah. Bapak Kapolres Kabupaten Tangerang ikut hadir, dan saya lihat tadi beliau nangis, menangisi priwit yang hilang. Tenang, tenang. Kapolres ini bukan main-main. Sebab Bapak Kapolres, saya sambil menunggu saya Habibuddin saja. Penghormatan terhadap guru saya, guru kita sebagai mursyiduna. Beliau telah hadir dan saya cuma menunggu saja. Bapak Kapolres sebagai pimpinan polisi di Kabupaten Tangerang, nyana meleuwih ti heula ka sorgana. Sebab teu pernah minta duit. Teu pernah. Masyarakat nabaya memerek. Jeung nyana mah di mana-mana selalu mengamankan. Lamun ka masjid nyana ngamankeun sendal. Pak, kayak enggak percaya lagi aja. Wallahu a'lam ada apa ini? Motor diamankan oleh Bapak Polisi, kendaraan-kendaraan diamankan oleh Bapak Polisi, termasuk janda. Diamankan oleh Bapak Polisi. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Menyinggung Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani berarti menyinggung tentang wali. Menyinggung tentang wali berarti menyinggung tentang thariqah. Walau istaqamu ala thariqati la asqainahum ma'an ghadaq. Berbicara tentang thariqah, maka thariqah aya anu mu'tabaroh, aya anu ghair mu'tabaroh. Indonesia setiap tahun ada muktamar thariqah untuk mengecek mana thariqah yang mu'tabaroh dan mana thariqah yang ghair mu'tabaroh. Itu pun hanya sekedar menjelaskan tentang sanad dan silsilah. Praktek-prakteknya akan terketahui oleh ahli-ahli thariqah, bukan sekedar sanad. Maka simkuring di dieu ngajelaskeun ala kadar sanad. Lupa tali jeung almarhum Abah kula. Almarhum Abah sebagai guru kula, sebagai ayah kula, guru dina ilmu, guru dina sagala-galana. Abah kula meunang ti Kiai Arsyad bin Haji Ismail Tilongo. Oge meunang ti Kiai Dahlan Tanjakan bin Arjai. Kidahlan kenging wasiat ti Kiai Husain Carita. Ki Husain Carita kenging wasiat ti Kiai Asnawi Caringin. Kiai Asnawi Caringin kenging wasiat ti Kiai Abdul Karim. Kiai Abdul Karim kenging wasiat ti Syekh Ahmad Khatib Sambas. Syekh Ahmad Khatib Sambas kenging wasiat ti Syekh Samsudin. Syekh Samsudin kenging ti Syekh Muhammad Murad. Syekh Muhammad Murad kenging ti Syekh Abdul Fatah. Syekh Abdul Fatah kenging ti Syekh Kamaluddin. Syekh Kamaluddin menang ti Syekh Utsman. Syekh Utsman menang ti Syekh Abdul Rahim. Syekh Abdul Rahim menang ti Syekh Abu Bakar. Syekh Abu Bakar menang ti Syekh Yahya. Syekh Yahya menang ti Syekh Hisamuddin. Syekh Hisamuddin menang ti Syekh Waliuddin. Syekh Waliuddin menang ti Syekh Nuruddin. Syekh Nuruddin menang ti Syekh Zainuddin. Syekh Zainuddin menang ti Syekh Syarif. Syekh Syarifuddin. Syarifuddin menang ti Syekh Syamsuddin. Syekh Syamsuddin menang ti Syekh Muhammad Hatak. Syekh Muhammad Hatak kenging ti Syekh Abdul Aziz. Syekh Abdul Aziz kenging ti Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al Jailani qaddasallahu sirrahul aziz. Syekh Abdul Qadir kenging ti Syekh Abu Sa'id Al-Mubarak Al-Mahzum. Abu Sa'id Al-Mubarak Al-Mahzum kenging ti guruna Syekh Abdul Hasan Ali Hakari. Syekh Abu Hasan Ali Hakari kenging ti Syekh
Bul Farad At-Tirtusi, Syekh Abdul Farad At-Tirtusi kenginti Syekh Abdul Wahid At-Tamimi, Syekh Abdul Wahid At-Tamimi kenginti guruna Syekh Abu Bakar Shibli, Syekh Abu Bakar Shibli kenginti Syekh Abdul Qasim Junaidil Baghdadi, Syekh Abdul Qasim Junaidil Baghdadi kenginti Syekh Seri Sikti, Syekh Seri Sikti kenginti Syekh Marufil Qurhi, Syekh Marufil Qurhi kenginti Syekh Abdul Hasan Ali bin Musa Ridho, Syekh Abu Hasan Ali bin Musa Ridho kenginti Syekh itu Musa Al-Kazim, Syekh Musa Al-Kazim kenginti Syekh Ja'far Shodiq, Syekh Ja'far Shodiq kenginti Syekh Muhammad Bakir, Syekh Muhammad Bakir kenginti Syekh Imam Zainul Abidin, Syekh Imam Zainul Abidin kenginti Sayyidina Husain, Sayyidina Husain kenginti Sayyidina Ali, Sayyidina Ali kenginti Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Rasul kenginti Malaikat Jibril alaihi salam, Malaikat Jibril kenging Rabbul Izzah Allah Subhanahu wa ta'ala. Etalah silsilah. Tetapi setelah silsilah lebih berat pelaksanaan-pelaksanaan thariqah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, lamun urang nyinggung masalah thariqah, thariqah anu kudu dilaksanakeun jika mampu adalah tilu. Thariqah fil Islam, thariqah fil iman, thariqah fil ihsan. Kabeh membutuhkan istiqomah. Ketika istiqomah dina Islam, Allah akan memberikan siqayah. Allah bakal meres siraman hidayah. Ketika Allah geus memberikan siraman hidayah, bakal ngalaksanakeun syariat-syariat sesuai jeung aturan syariat. Urang ngalaksanakeun sesuai jeung aturan syariat, ieu masih diragukeun untuk masuk surga. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, tetapi akhir-akhir ieu loba pejabat di daerah anu langsung berhadapan ka kaula mengeluh. Keluhan anak kiai, masya Allah, akhir-akhir ieu kula barang jadi pejabat, teka buru maca Al-Quranul Karim, teka buru sama sekali maca Al-Quranul Karim. Coba kiai pangdoakeun ieu pejabat daerah loba jasa, mungkin haladir kuari di dieu. Selang sababaraha poe ti provinsi ngomong ka kula hampir sarua nadana, cerik. Ya kiai, cekianna coba salila kula ieu geus 2 periode di provinsi, masya Allah, cekianna ieu jarang sekali maca Quran, hampir pepegatan jeung Quran. Kebelah dieuna, masya Allah, teras atas sarua ngomongna, kiai masya Allah bari rimbasa ka kula. Bismillah, cina kula mah teu maca-maca Quran, teu kaburu maca Quran. Cakula, masya Allah, ieu sih hampir kabeh pejabat di daerah datang ka luhur tilok para cakula. Pepegatan kabeh jeung Quran. Agamana Islam. Ka Mekahna hasil korupsi na sababaraha kali. Luar biasa, mobil mentereng maca Quran teu kaburu. Barang ras hadiri kula. Cekula teja aing ge carang maca Quran. Kula sorangan ge carang maca Quran. Bahkan pamajikan kula jeung keluarga kula ge kadang-kadang nyana ge bertanya-tanya, "Ai ieu si cenah ieu salah kiko tilok maca Quran?" Jarang diakui kula, mungkin lebih sering baca abad jeung kula maca Quran. Leuwih sering muamar maca Quran mah jadi bayar. Lebih sering para kori baca Quran, aku lebih jarang baca Quran teh. Ketika keluarga lainnya aku naon cina kacirinam pilok baca Quran, asa jarang-jarang teh baca Quran, di kursi jarang baca Quran, di kamar jarang baca Quran, teu pernah dijawab kakara kuari kukula dek dijawab supaya kanyahoan bahwa kula carang baca Quran. Lumantak carang baca Quran, ternyata begitu Quran dibaca, Quran teh nyarekanan. Quran teh selalu nyarekanan ka kula. Cek hawa nafsu kula ku aing teh akur jasa jeung Quran. Cek Quran, hei,
haji uci fatahajjad alai nafilah milal laili nafilah tahajud atau ai penting ca Quran ai aing molor bae lamun kula molor bae atuh komo bupati sama teh poae beureun tamu kula na bae molor cara maca Quran bangunan asisten nu tadi dia beungeut teleun beungeut kurang sarua jeung kula maksudna sarua jarang maca Quran ya Karim hese deuk maca Quran teh selalu nyarekana ce Quran wala yatabadukum ba'dok ulah sok ngomongkeun batur ce Quran hay aing pagawean ngomongkeun batur malulu ternyata Quran teh selalu bertentangan jeung hawa nafsu lamun ce Quran sedekah tilok sedekah eueuh sedekah bupatihan di masjid ieu eueuh lain teu mere deuk mere atas nama pemerintah ulah masjid tarunduhun bae ulah deuk mere nya lagi ulah nyieun bae bupati masjid sorangan jang baweun ka akhirat ternyata ka dieu henteu nyieun henteu berarti bertentangan kan jeung Al-Qur'an selalu bertentangan jeung Al-Qur'an ce Qur'an ulah ujub urang ujub ce Qur'an teh kudu bener urang teu bener ketika ayat Quran innallaha ya'muru bil adil wal ihsan ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal bagh ternyata jujur jeung adil kukula teh bisa dilaksanakeun masyaallah nu manta Quran teh sangat menentang nafsu kaula akibatna karena teu akur jeung hawa nafsu Quran tilok dibaca menyinggung perasaan Quran menyinggung perasaan Al-Qur'an. Lamun baheula anu tersinggung ku Al-Qur'an teh Abu Jahal. Cek Abu Jahal ku Al-Qur'an menyinggung Tuhan terasa tidak enak cek Abu Jahal. Abu Lahab ngomong ku Al-Qur'an sangat menyinggung perasaan. Menyinggung tentang ketuhanan Tuhan nu sakieu beledeuna ge cak jalan teh sakieu hese lah hirup. Komo pangeran teu kadeuleuan mah. Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan yang berbagai abu-abu melayan menentang tentang Al-Qur'an sebab Al-Qur'an teh menyinggung perasaan. Mun baheula Abu Jahal nu kasinggung, kuari mah pamarentah kasinggung kabeh ku Al-Qur'an nu kari. Kabeh kasinggung. Ku Al-Qur'an nu kari masyaallah. Eueuh hiji-hiji acan pamarentah anu akur jeung Al-Qur'an nu kari. Nu mantak wajar lamun pamarentah carita disurahkan ku masyarakat boro-boro pamarentah na kiai Golkar na ke kudu disurahkan tata ditaki turunggu di gedengkot kiai Golkar gedengkot tahun kamari kukulat manehanana dek ngurunkan diri jaya kita kudu bebe jadi lor wajah lemah eren siap nah sebab Golkar tetapi karena di torikoh maya adab anu sih sampai karena bisa diantar ke siapa diajurkan baik di kuai ah iya pan iya nang meli sampai karena dek datang orang Baghdad ah Baghdad dia Baghdad ay ay onam tiga rantung siap kuai lu benar iya ganti tah cepat mumpung aing keneh yang hirup kudu digetak bae sia dibuka celis ya lain jang aing aing geus jadiakeun urang bangga dia dibuka otak bareng teu budak bener kumaha sih rarasaanana aing onam urang dia ngual minggu ngaji Baghdad pikiran kudengkul sia aing otak geus tadi dia mah masyaallah kasih budak nah, bener bila perlu mun ieu ganti-ganti ku siata mumpung can datang urang Baghdad don cari cimbah eta si budak ayo sia jadi mekanik bener jelema loba ge ieu kabenerkeun momates ngingrai para jamaah geus di mana ayeuna? Geus di mana? Terus ka dieu.
dipurik. Pada jamaah kaum muslimin, oh kudu digetak. Kada aya salat saya tidak. Pada jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ialah Al-Qur'an menyinggung perasaan, masyaallah, kesih jasa. Hayang akur jeung Al-Qur'anul Karim. Lumantak lamun urang nyaritakeun tentang Islam, jika diperlukan urang nyieun negara khilafah, jika diperlukan andai kata henteu aya Imam Ghazali tampil di dalam kitab Ihya, tidak perlu mendirikan negara Islam. Negara mande kumaha bae silahkan, asal manusia-manusia anu nyicingan di eta negara. Indonesia kebenaran mayoritas Islam. Mantak naon sih? Atau ala kadar sih balalan ler urang kabeh. Lantaran kukulapan geus dibahas di pengajian geus sakedeung deui, 7 bakal dirantai kabeh. Nu 7 bakal dirantai kakara genep kuari termasuk Anas. Tinggal hiji deui. Nu di kabupaten bakal 5 dikieu geus ka dieu ka ceuli aing. 5 di kabupaten bakalna tinggal nunggu waktu doang. Cenah kiai di bejaan, lain di bejaan melalui zikir. Tuh, nu sok ngaji mingguan mah nyaheun, kacaman. Wow, bakalna 7 genep hiji deui dirahasia. Tenang heulan. Lulumpatan keneh gua rekomongan. Lulumpatan ge beunang bae. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ialah tariqah Islam. Urang lamun nyaritakeun Islam, puguh kitabna. Aya kitabna ngaranna kitab fikih. Kitab fikih ya, ieu adalah jurusanana jurusan syariat. Sasaranana adalah jasad atau zahir. Fahkum bizahir. Sasaranana adalah jang sakadar jasad, ngararapi wudu, ngararapi salat, ngararapi haji secara zahir, ngararapi zakat secara zahir, ngararapi tatanan-tatanan kemanusiaan, tatanan-tatanan kehidupan nu geus diatur ku fikih, ialah fikih kitabna. Ngaranna jurusanna jurusan syariat, sasaranana adalah jasad. Gelar nu ngalaksanakeunana adalah abid, pagaweanna ngaranna ibadah. Zikirna mun endek zikir, zikir hasan. Tingali dina azkia, tingali dina azkar nawawi, tingali dina berbagai-bagai kitab zikir-zikir termasuk Syekh Nawawi tanara nyieun tuntunan-tuntunan zikir. Didinyalah kelompokna kelompok syariat. Lamun hirup kitu bae asana harese kiai. Lantaran lamun urang hirup bersyariat doang, sholat ambalaya. Allahu Akbar, sholat syariat mah. Lamun tukang karung inget kana karung. Lamun dokter inget kana suntikan sagede kieu dibebaskeun bae ku aing. Lamun polisi inget ka priwit bae. Lamun pemerintah inget ka kongna bae. Selalu kitu bae teh eureun-eureun syariat mah. Datang ka paeh syariat mah kos kitu bae. Sebab hanya zahir doang. Lamun urang hirup ngan sakadar didinya doang ibadah, ieu masih keneh disangsikeun ka di akhirat. Ketika digiring di mahsyar, ia masih diragukan untuk masuk surga lantaran sholat dengan sakadar sholat zahir doang. Kiai bangga ku ilmuna, kiai bangga ku sorbana, kiai bangga ku jubahna, kiai bangga ku turunan, Habib bangga ku zuriat jeung turunanana. Padahal malamun urang ngabanggakeun turunan, kurang kumaha anak kangjing Nabi Nuh waktu cilaka mah cilaka bae. Turunan tinggal turunan, cilaka mah cilaka bae. Deket jeung Rasul, ulah ning jauh. Istri kangjing Nabi Lut, cilaka mah cilaka bae. Paman kangjing Nabi urang, Abu Lahab, Abu Jahal, waktu ka neraka mah kafir, ka neraka bae.
Ulah dibanggakeun turunan, ulah dibanggakeun ilmu. Sebab urang bangga ku ilmu. Naon bedana jeung jimar mamawa kitab? Dibabawa tinggal dibabahawa atuh. Aye teh dipake mah persis kos kitu bae. Kiai sejuta, sejuk kudang ilmu. Teu dipake mah hanya menangkap kiaian ka kiaian abu. Nah, maka jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Urang naik wari mah hayang nikmat ibadah mah coba ka tariko nu kadua. Yakni aya di kelompokna kelompok iman. Inilah mulai urang ditata awak urang melalui silsilah mu'tabaroh. Dituntun ku mursyid supaya jelas ibadah ndek menuju na lain menuju sekupi. Ibadah teh lain menuju kana Fortuner. Ibadah teh lain menuju ka Lexus. Ibadah teh lain menuju ka Cadillac. Ibadah teh lain menuju tahta. Lain menuju harta. Ibadah teh hiji we hayang kapanggih jeung nunyeun makhluk. Hayang kapanggih jeung nunyeun dunia. Urang ngadenge sora-sora teh aya nu ngadenge aya nu nyieun. Ieu mah lain deuk kadengekeun sora deuk kadengekeun nu nyieun sora. Ketika ku urang di deuleum mata dibuka ka deuleum makhluk-makhluk Allah. Moal hayang deuleum makhlukna. Deuk deuleum teh nu nyieun makhluk bae. Ketika deuleu gunung embung ka deuleu gunungna hayang ge ka deuleu teh nu nyieun gunungna. Ketika deuleu laut teh hayang deuleu laut malah sapira laut tapi hayang teh ka deuleu nu nyieun lautna. Ketika deuleu nini-nini lah sapira nini-nini ribet hirup ge. Ribet jasa deuk ge hayang ge deuleu nu nyieun nini-nini. Lamun urang deuleu ka khaliqna nini-nini jeung aki-aki bakal akur bae pada kolot-kolot keneh. Deureun geulis jeung jorek bakal akur bae. Nu nyieuna Allah. Deureun nu ngora, nu leutik, nu kolot bakal akur bae ciptaan Gusti Allah. Ketika urang geus ka dinya, neuleu kebo ge sarua bae, ieu ge hareng ciptaan Allah. Neuleu sapi ge sarua, oh ciptaan Allah. Neuleu reungit, oh ciptaan Allah. Kah nu mantak ieu mah teu sambarangan. Lamun hayang boga perasaan seperti eta, ieu mah kudu aya penuntun teu bisa urang beli kitab dibaca ku sorangan. Beli buku tuntunan thariqah di toko buku, toko kitab. Bila perlu di Mesir dibaca ku urang sorangan urang ngamalkeunana teu bisa. Cilaka. Loba anu zikir bae nuturkeun dina tuntunan-tuntunan thariqah. Menang sabulan dua bulan ganti sorang. Dikir mah dikir bae la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Barang dikir tuh. Kaulah nu ti gunung kencan. Hayang naon maneh dikir bae. Kok dikir jadi kos kieu ya? Kok dikir jadi kos kieu? Tah, ieu salah sih teh. Aya anu tatadina bermasyarakat begitu asup ka thariqah teu wauh jeung jelema. Lain golongan aing nya mah aing mah ahli zikir teu wauh jeung jelema. Aya ka pamajikan mah wauh bae. Ja butuh meureunan kadang-kadang ka tatanggana ge ka awe mah wauh bae. Bloon tanu zikir kos kitu. Digantung bisa ku aing teh. Ieulah zikir-zikir anu kos kararitu sing hade. Mantap. Digelar zikir per tahun aya wasiat. Lamun para ahli thariqah per bulan per minggu. Tetapi minimal per tahun. Jang nyambungkeun ruhani urang ka ahli ruhani para aulia Allah. Nomor kahiji. Nomor kaduana supaya urang teh nyaho. Ulah sambarangan ilu thariqah besi aya di Kabupaten Tangerang mengembangkeun thariqah sanajan aya sanadna deuleuhla adab-adabana. Sebab berthariqah adalah menjurus ke arah kewalian. Allah
moal ngangkat wali ka jelema nu bodoh. Kumaha tuh lamun nu bodoh hayang bertorikoh milu ka ahlina bae. Wadal kuari tah urang. Di dieu ilmu zikir nyambungkeun rohani urang ka para aulia-aulia Allah. Lantaran bertorikoh mah sanggeusna urang asup cepetna bae. Geus datang ka mana ye? Coba atuh, Pak. Bacar. Atuh lamun nya nangonci kula terus bae tuh datang ka jam hiji. Coba. Coba gerak. Lantaran kula mah sengaja ngadatangkeun turunan Tuan Syekh tahun kamari bada haul. Simkuring sekeluarga jeung numerilus banyak 130 personil kaditu ka Bagdad kapanggihlah jeung Syekh Khalid adi daripada Syekh Hafifuddin ziarah ka makam Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Masyaallah hese nyaritakeunan bunga anu luar biasa. Terus ka Seseri Sikti Marufil Qurhi Abu Bakar Shibli. Terus ziarah ka berbagai wali-wali nu aya di Bagdad, yakni Kufah, Najaf, kemudian simkuring terus ke Karbala, Iran, datang ke makam Imam Ghazali Hujjatul Islam Tusi di Iran. Alhamdulillah kersaning gusti mun kamari kuring nuka Bagdad mun ayeuna urang Bagdad nan nuka dina. Inilah rahasia Allah Subhanahu wa taala. Geus bapa-bapa jeung ibu mah ka Bagdad henteu atuh. Wauh jeung urang Bagdad henteu. Tinggal kuari bae urang tingali. Tingali lain lalagaan ieu mah ieu. Bari keur di jalan ngonci hese asup ka dieu. Coba berikan jalan di mana bae ayana, masuk sebelah mana bae supaya segera diberi jalan. Supaya cepet masuk ke lokasi. Nah, ieu mah keur carita urang carita toriko. Lantaran geus ditata melalui ruhan. Lamun awak mah butuh dahar, mata butuh kaindahan-kaindahan, celi butuh kemerduan-kemerduan, irung butuh aambeuan anu seungit, letah ngabutuhkeun nu lazat jeung nu ngeunah. Tah ruhani geus sarua. Aya mata ruhani, aya celi ruhani, aya irung ruhani, aya sungut ruhani, aya hati ruhani. Diuruslah ku ahlina. Panjang dongengnya lantaran nyaritakeun lelembutan-lelembutan. Digambar awak urang teh di dieu aya latifatul qalbi, di dieu aya latifatul ruh, di dieu aya latifatul sir, di dieu aya latifatul khafi, di dieu aya latifatul akhfa. Dihandap kaluhur latifatul nafas. Seluruh awak tiluhur tepi kehandap latifatul qalam. Hiji-hijina latifah ngabogaan rahasia-rahasia-rahasia. Panjang dongengna na ieu mah aya jelema asup ka tarikoh dibimbing ku guruna. Naek jeung henteuna teh apan kudu dites heuh. Wahai dua murid kaula, anjeun coba ibadah di leuweung. Salila 40 poe 40 peting. Engke kaula bakal neuleuh hasilna setelah anjeun pulang ti leuweung. Baranglah dua sosok manusia ibadah ka Gusti Allah. Dikersahakeun ku Gusti Allah ti leuweung kuat oleh loba kutu jeung tumah. Awak pinuh ku kutu, awak pinuh ku tumah. Tamata-mata pinuh ku tumah di dieu jeung kutu. Atel anu luar biasa. Nusa urang mah nusa urang gugubrut bae. Kieu bae ye. Meunang sapoe, meunang dua poe, meunang tilu poe geus teu kuat. Wah, kakian lah ieu mah tumal bisa ibadah kos kieu mah. Langsung make sisir di sisiran. Kutu maruraga. Baju dibuka di jibri-jibri. Seluruh kokotor-kokotor nu aya di awak dipiceuna ibadah nyana pedang ka Gusti Allah. Salat Allahu Akbar, zikir nikmat
Nusa urang deui mah diantepkeun. Kutu datang ka gimbal. Mata pinuh ku kutu, ceuli pinuh ku kutu. Datang ka di dieu ge kutu yeuh teu dirobah ke diantepkeun. Diantepkeun. Babaturan Asia bisa ibadah gitu loh bakutuan kumaha imah. Asia dikamanakeun ka kutu piceunan hayang khusu ibadah. Moal khusus ya ibadah loba kutu kos kitu. Moal aing mah dek nuturkeun guru aing bae, kutu tinggal kutu, tumat tinggal tumat, dek dirasakeun ku aing. Saminggu menang 20 poe, masyaallah nikmat. Biasa ibadah maka loba kutuan. Nu mantak di pondok pasantren mah ku Allah dimodelkeun bae. Eta tunggila di mana bae datang aya bae. Eta heran tah, di Subandi sesa tunggila tah. Eta teh tapi jadi itu kan hebatnya neta. Saya satu mila di pondok pesantren salaf maka beh tumbila menang sah eta tumbila menang guru nang doa ya Allah ya Rabbi turunkan tulimbila saloba loba. Nemanda kaya nu kagarak saminggu doang pesantren ya kula dek balik tumbila loba jas. Balik bae teu betah cecek kana teh. Wah, bae jadi wali nu kos kieu mas. Jadi RT ge moal asa. Iya, lain dadaan nang doa guru mursyid, guru tarekat mah selalu ngadoa. Ulangeuna teuing di pondok pesantren Gusti, coba datangkeun tumila saloba-lobana. Engke di deuleuh ku guruna salaya nu ngeprakan, anu keprakan moal lulus ya jadi santrina. Lamun bararudug teh jadi santrina. Nah, asana lulus budugna ya budak. Aye. Menang 40 poe. Baralik datang ka guruna nu hiji mah cekas beungeutna. Tanya ku guruna. Aisyah ieu dibersihan awak naon dalilna? Kiai abdi nu ngabenah mun tak ngabersihan awak lantaran ketenang ibadah lamun aya kutuan. Carana kumaha? Disisiran kukula, dibersihan kukula di pandian dengan eueuh kutu alhamdulillah. Kula ibadah bisa tentrem ka Gusti Allah. Sia ileuweung datang ka dieu mani gimbal kieu ieu kutu teu dipiceunan teu. Kunaon mantak teu dipiceunan? Nikmat ibadah. Hah? Nikmat ibadah. Ku kutu nikmat ibadah, nikmat jasa. Ah. Cek guruna manja make loba kutu sia nikmat ibadah. Ah, ulah sok kitu guru. Sok ngalojokeun kula guru mah geus leuwih ti heula ngeunahna nikmat ibadah. Eh, hayang nanya sekali deh, ieu kutu mah di gimbal kia, di mana ngeunah ibadahna? Gusti, abdi tepan menang petunjuk, di maha guru. Cak maha guru teh, lamun urang geus inget bae ka kholik, atuh pasrahkeun bae ka kholik. Lantas, ku abdi dipasrahkeun Gusti, abdi teh jatuh ayah hakikatna mah lantaran abdi teh wujud bainal adamain. Ketika wujud benar ada main baheula eueuh engke eueuh kuari aya ayana aya bobodoan berarti geus atuh ieu mah abdi mah aya teh aya lalagaan dipasrahkeun we ka pemilikna lamun abdi dipasrahkeun ka pemilikna atuh kutu ge aya pemilikna sami-sami aya anu ngadamel abdi jeung ngadamel kutu eta-eta keneh maha holik Allah subhanahu wa taala ketika kutu ngegel ka kula asa digegel ku holik. Ketika kutu ngarayap, asa kholik ngarayap. Ketika kutu pabeh bareng ngegel kula, Allah dedeheun jasa ka kula, sehingga terus bae kula zikir ka Gusti Allah, magila ka nikmatan teu kadeuleuh kutu sama sakali, boro-boro kutu nu kadeuleuh, diriku rege. Oh, aya adalah Allah subhanahu wa ta'ala.
Gitulah contoh jelema anu bertarikoh ibadah teh geus lain model urang. Urang mah ketika panas butuh kipas. Urang mah ngabutuhkeun jang awak, tapi ahli tarikoh nu geus usul ilallah teu pernah ngabutuhkeun model kos kitu. Hiji we Allah. Ketika dicoba nu kadua kali. Murid anu ieu nu ngabersihan awak teu lulus. Balik maneh ka pasantren ka ditu ngaji deui Amil Jurumiyah Alfiyah Fathul Muin Fathul Wahab. Terus aji heula di ditu ulah waka terjun ka ditu. Cokot ku hiji deui. Plek. Dibere kuda. Kudana dimuatan. Berangkat maneh ka haram. Enggeus berangkat ka haram. Ibadah maneh di haram salilat 77 peting. Beres 77 peting, balik lagi. Itulah ahli thariqah ngecek keayaan murid. Kabeh berangkat muduaan ke Masjidil Haram. Sanggeus da datang ke haram kuda ditalian di hareupeun masjid baheula ieu. Beres italian ngadua kabeh ka Gusti Allah, ya Rabb. Abdi nu Gusti kuda nu Gusti beserta muatanana kabeh nu Gusti. Abdi dek menghadap ka Gusti perintah guru kaula. Selama 77 peting abdi moal kaluar ti Masjidil Haram, geus 7 poe abdi rek balik. Sesuai jeung perintah guru abdi. Arasuk ka jero masjid. Oh, ibadah, salat, zikir meunang 7 peting kalaluan. Begitu kaluar kuda areuweuh kabeh. Anu saurang mah nu saurang ieu kuda sakitu geus dititipkeun ka Gusti Allah masih kana leungit keneh bae. Eta Gusti Allah berarti ka aing teu karunyahan. Bahasa-bahasa kitu teh sering kurang dilontarkeun. Ongko aing tahajud tapi pan ieu susah bae persis. Ongko aing maca shalawat tapi kok kaayaan hirup ieu bae. Ongko aing ibadah kok ba Pak, naon kitu sigah teu ditalingakeun ku Gusti Allah. Alhamdulillah. Mursyiduna wa syekhuna Syekh Maulana Afifuddin telah tiba di lokasi. Meureun nyana leumpang 2 jam. Kasih jalan. Coba harap bere jalan. Bere jalan. Tos, orang teruskan detik. Detik deh orang teruskan. Begitu nusa orang mengadoa ke Gusti Allah. Ya Allah, ya Rabbi. Aikuda lainu abdi. Muatan lainu abdi. Dipaling nage meren ku hamba Gusti. Ia memeren maling nu Gusti bang. Lainu abdi. Wayana sakitu ka abdi diserahkan sadaya-daya nyangakeun ka Gusti. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Bere jalan, jalan, jalan. Tarik, tarik. Tarik. Ahlan wa sahlan, marhaban. Bikudumikum. Di mana macet? Ya Allah ya Karim. Tas. Mangga. Alhamdulillah. Kesumping sekedap deui. Hiji deui.
Awas, mual datang ka ihsan, kakarak datang ka tarikoh. Tos. Ayah hiji nabi tenang, ayah hiji nabi liwat ke sisi gunung. Begitu liwat ke sisi gunung, ningali batu, ayah cahian mancer. Langsung nabi ngadua ka Gusti Allah, ya Allah, abdi teu kaharti di sisi gunung kieu ayah batu ceuri. Aya batu kaluar cai abdi menta ka Gusti supaya dibere paham. Supaya dibere paham. Coba Gusti bahasa batu. Lantaran nabi dibere paham ku Gusti Allah, maka Allah mere wahyu ka nabi. Ditanya ku nabi, wahai batu kunaon maneh kaluar cai? Cak batu lamun anjeun teu nyaho ya Nabi Allah. Kaula ieu adalah kaluar cai, cai ieu adalah cai mata. Ceuri kula teureun-teureun. Cak Nabi kunaon mumantak make ceuri? Nu mantak ceuri ke dina Al-Qur'an dijelaskeun di kitabna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya bahasa fattaqun nar allati waquduhan nas wal hijar. Wa'idat sinil kafirin. Sing sarieun maraneh kabeh annar kana neraka allati waquduha an-nas wal hijara anu engke bakal dihurungkeun neraka eta adalah ku batu jeung ku manusia. Ku ayana sakitu kaula cerik cak batu moal eureun-eureun kula cerik satungtung kula can dijelaskeun ku Gusti bakal ka sorga. Coba ya Nabi Allah mintakeun ka Gusti kula mah sanajan batu supaya asup ka surga. Nabi Allah ngadoa ka Gusti Allah, ya Rabbi, karena abdi ningali ka batu cerik anu luar biasa, maka coba Gusti, ieu batu teh salah sahiji batu nu ieu mah ka surgaku. Dibere ilham Gusti Allah, mere ilham mere wahyu ka eta nabi, bejakeun ka batu, batu eta bakal ka surgaku. Masya Allah doa nabi. Berangkat sabulan kemudian lewat inya, ternyata caina beuki loba kaluar beuki loba. Nabi nanya deui, wahai batu ko pan maneh geus didoakeun supaya ka surga ko masih keneh kaluar cai. Cek manehanna cai nu mah heula mah caina sakadar cai mata, lantaran sieun ka neraka cai nu ieu mah lantaran Gusti geus ngasorgakeun kaula, maka kaula ieu bungahna luar biasa, cai nu kaluar bentuk syukuran ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Batu-batu bisa ceurik sieun ka neraka, tapi bupati, gubernur, presiden teu pernah ceurik sieun ka neraka. Pemerintah teu pernah ceurik. Boro-boro pemerintah kiai na ge can urang ceurik sieun ka neraka. Ceurik ge sieun teu kabagian. Proposal geus dikadituken can turun-turun ceurik eta kiai dibebaskeun bisa pa eta kiai. Teu pernah nyeurikan dosa, masyaallah. Iyalah urang teh eleh ku batu tibatan. Urang sorangan padahal urang dibere ruhan. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, jam 10. Alhamdulillahirabbil alamin. Panjang keneh sabenerna nu kukul arek dicaritakeun ya, ngan ieu mah hiji bae. Lantaran geus syariat ala kadar tarikoh. Namun tarikoh ieu adalah ilmu tasawuf. Ilmuna ngaranana ilmu tasawuf, jurusanana jurusan tarikoh, sasaranana adalah qalbu. Gelar nu ngalaksanakeunana adalah zahir, pagaweanana adalah ubudiyah. Ieulah tarikoh. Ulah sabarangan kudu boga syekh mursyid, kudu boga penuntun, teu meunang asal boga buku berangkat teu bisa. Lantaran teu nanyahokeun kesalahan-kesalahanana.
Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, terakhir manusia di mana geus datang ka Gusti Allah bakal dibere hiburan. Hiburan anu ku kula bakal dicaritakeun tilu, cuman hiji bae lantaran geus aya Syekhul Mursyid. Hiji bae. Ya nu ku kula dicaritakeun, ku kula dicaritakeun di nu dua pending ge. Hartina dibere hiburan teh kieu. Zaman Raja Harun Ar-Rasyid aya hiji jelema ngaranna Bahlul. Kula kamari ka Bagdad ziarah ka kuburan Ki Bahlul. Bahkan jamaah-jamaah nanya ka kula, "Kiai, eta kuburan Bahlul kumaha dongengna?" Didongengkeun ku kula di Bagdad. Ima singkatna bae hiburan ahli thariqah, nu geus usul ilallah. Cak Raja Harun Ar-Rasyid Bahlul, kulan asana kula 10 poe teu manggih-manggih hanjeun. Mohon, tas di mana bae ye? Ulah mentes ulin tuan raja. Ulin ke mana tuh? Ulin ke neraka jahanam. Ah nu bener sembarangan bae ulin teh sok ka mana bae bener. Ka mana Bahlul? Ka neraka jahanam. Aju ka panggih, pang. Endek naon tuh ka neraka? Nangan seuneu seueut. Jang naon? Ya jang-jang ngarokok. Ya kari cek raja na Harun Ar-Rasyid teh Bahlul kumaha lalakon coba ka neraka eta? Kieu barang kula datang ka ditu ka lawang neraka jahanam kula negor ka malaikat, malaikat mana lawang neraka? Ieu coba bukakeun. Deuk naon kula hayang ngumpo ka jero. Ih masuk sembarangan iman neraka. Heuh hayang nyaho coba. Deuk naon tuh nyangan seuneu saeutik bae. Jang ngarokok-ngarokok cek kana teh. Eh Habib Rojak beki ngarokok. Tah, dibukakeun gancang bae mah dibukakeun. Asup ka jero kibah. Mana seuneu? Cenah neraka cikang jeung Nabi seuneu ternyata eueuh seuneu saeutik-eutik acan. Wahai malaikat penjaga neraka ka dieu. Mana seuneu? Aya anjeun saha? Kula Bahlul. Ente Bahlul, Bahlul lah. Oh Bahlul, model ente mah ka neraka moal manggih seuneu. Jang saha atuh? Neraka seuneuna di mana? Neraka mah eueuh seuneu ngan tempat seuneu, Bahlul. Maksudna kumaha nu jelas? Ye, cak malaikat di neraka mah teu aya seuneu. Engke nu bakal ka neraka nu mawa seuneu. Tuh, urang Cikupa nu ngadu koto bakal ka neraka mawa seuneu. Urang Belaraja nu main gapleh bakal seuneu ka neraka. Pemerintah nu korupsi, tah seuneuna sakada gada. Bakal mawa seuneu urang sorangan ternyata. Oh, jadi eueuh seuneu geus eueuh seuneu. Nu mantak Kanjeng Nabi di neraka leleumpangan teu manggih seuneu. Waliullah di neraka teu manggih seuneu. Habib Rojak paling geus sakengkeongan manggih seuneu. Eueuh seuneu di neraka mah. Ternyata seuneu bawaan urang. Pemerintah teu jujur teu adil malah seuneu. Kiai anu bangga ku elmuna teu bisa ngamalkeun elmuna seuneu dibawa. Jawara-jawara malah seuneu ka neraka. Ku ayeuna sakitu mudah-mudahan urang disalametkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang diakung mah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang diakung murid Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahu al-aziz. Wa fadha anhu. Wa fadha anhu. Birrahu wa madadahu ya rabbal alamin. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, syariat tarekat ihsanna wusul ilallah hakikat kukula moal dicaritakeun hanya sakadar hungkul. Alhamdulillah mursyiduna syaikhuna di Baghdad parantos sumping di urang, bahkan qori di Mesir parantos aya hapunten dina samudaya kalepatan sareng kakiranganna. Insyaallah kukula bakal dijabarkeun deui tentang hiburan-hiburan ahli mukasyafah, hiburan-hiburan ahli Allah Subhanahu wa taala, teu kudu jauh di luar negeri, di Baghdad, di Iran, di Syria, di urang ge kurang kumaha. Aya Maulana Hasanuddin, aya Syekh Syarif Hidayatullah, aya wali-wali nu aya di urang, terhiburnya laku mukasyafah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sakitulah ala kadar pihatur tisim kuring apunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganna. Urang dengekeun korina, urang dengekeun di Baghdad
Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.